Anjing Gus sempok teh ini lebet. Naik ke mana Gus? Teu bisa orang naik-naik. Aku naik manu siga monyet gini ngarek kayak gitu ka luhur. Kira aku bisa meureun mana siga monyet tinggal luhur. Boah, geus. Geus. Boah, ari eta naon maneh handapeun mata? Yuk. Heeh. Teuing kuku ieu teh teuing naon? Ih, siga naon? Ih, kacirina kitu. Teuing gegelisna meureun. Heeh, gegelisna mah geulisna kitu maneh mah. Tuh tanya ke salaki maneh jig teu percaya mah. Heeh, nya arep ditanyakeun heula. Heeh, coba tanyakeun geura. Pak. Ya ieu teh naon sih nya dina handapeun panon teh? Siga monyet, Gus. Siga monyet. Naon? Aduh. Aing disaruakeun jeung monyet. Heeh. Sia teh teu kira-kira ka pamajikan sorangan sia teh. Naon? Itu tuh, naon? Aduh, ieu ulah tarik teuing atuh. Oh, disaruakeun jeung monyet teu kira-kira sia teh ka pamajikan. Kumaha sih, Agus? Goblok ini mah. Ini pamajikan aing anjir aing kumaha tuh? Ngomong monyet tarik-tarik teuing. Oh, pengaruh sia makan mah. Oh, puas. Teh heula aing lari ieu mah. Anjir. Oh, sia moal bere maneh. Naon di mana ici sih Ah, puas tuh, tepok kabur. Pamajikan maneh. Kumaha pamajikan aing? Tuh di tukang bakso. Aduh aing.